Ah, rek ngajuk deungeun sangu ah ka si ibu. Bu, rek ka mana? Rek ka undangan Bu Asih, Neng Winda. Nah, Neng Winda tadi ondang. Diondang, Bu, ngan ah hoream teu boga duit. Nah, Neng Winda, padahal mah sia Neng Winda jero idanganana aralus sia Neng Winda. Nah, naon wae kitu idanganana? Eusina teh Neng Winda aya pop mie 5, aya minyak saleter, terus aya kue Khong Guan sakaleng, terus aya gula sakilo Neng Winda, eta aya Fanta, aya Sprite jerona teh Neng Winda. Ah, pokona mah Neng Winda lamun teu indit sia rugi. Kela Bu dagoan, awas nya dagoan. Bu, boga duit 10 ribuan dua teu minjem heula. Jang naon? Buru minjem heula. Buru mana? Mana? Nah, ini. Di HP Bu abi. Nah, ongkot cenah Neng Winda mah moal masihan. Nah, eta teu diaranan. Nya ulah atuh Bu tong diaranan era. Titip nya Bu. Bruh. Naon aing mah mere 10 ribuan, ay ya Allah aing meni arera. Ah, kapanggih ku nu hajat mah da si ibu nu erana ge moal urang.